Sekehet mah ai kana hutang hese tangan hese di sarua mana kopina ini mah. Kumaha itu duit teboga deh ba tegenah awak kayak udah teboga duit deh utang geus loba bisa banyak dipiraku itu beli ubar nih tukang ieu minjem duit dah minjem kesaha deh hutangnya ke anyuk di warung geus loba deh. Kang awas. Non, Kita diuk lagi tuh bang. non itu ya non. Kita akan kompresor nih. Minjem duit lah. Baraha? 2 juta. Ayo gue 4 juta. Nggak kena lah 7 juta. Oke lah 100.000 tuh. Wah. Bisa. Ayo. Siap. Arek lu nyokot saberapa bulan? 4 bulan lah. Oh siap. Orang tulis dulu ya, kurang. Yang ngopi yang udut. Soalnya kita kena lah sakit ugia tua yang beli ubar. Udah. Gitu kurang. Aya nu eta gitu anu nginjem jadi Gitu. sana sakit heueuh. Ieu cepet ya. Nah. Hitung deh. Nah, pas. Pas ya. Heeh. Siap. Oke ya. Siap. Pokoknya mah ulat-ulat tah. Heeh. Storana. Heeh. Gua ngarek nangan deui na gitu. Tuh nya. Siap. 4 bulannya enggak. Dia sabar euy. Duitnya can mahi. Nah warung pengen hayo we dianyukan kerti isen kieu. Aduh yang kayak dibayar teh kurang. Kalem. Ngan alasan we. Ngopi nges, udah dinges. Teh, nganyuknya. Wah, bangun nunggu saya ngopi ya. Kita curiga. Teh. Siro biaya ka dia wah. Ka bieu mah aya tos ti dieu tos ngopi, bari jeung nganyuk deui ngopina ge. Sekehet mah. Ai kana hutang hese. Tangan hese di sarua. Mana kopina? Mana deui nya ayeuna aduh. Tariksakeun kelebak. Agen lah guys, buat tahu bisa menanya. Bingung ya. Mana ya? Apa? Wah, ini keterangan kawan. Diguling brengsek sini yo. Gitu.
Buntu di euy. Mak kita dibayar lah. Oh ya. Kita bayar 200.000. 400.000 ya. Oh, siap. Kita Awas bayar. pula bohong saya. Kita bayar. Oh, Kita bayar. awas ya. Capek nya kalau tuh ini ke kompresor. Ieu geuning ipu di udah-udahna. Moal deui ini. Moal deui ini mah. Duh. Teman-teman, jangan lupa ya mampir di SCB Excel bertempatan di KP pada Benghat. Balik deh guys. Action.